ningali singa umpan beda. Jadi makna rasa sieun dirinya naon sangat khawatir, sangat bila mana teu hadir rahmatna Allah. Jadi ulah sagabaya bahkan dina hadis anu sanes disebutkan manzaro ulama pakaan nama zaroni sing saha jalma anu mengunjungi ulama tapi ia dalam kategori sekali deui ulama anu boga rasa sieun ku Allah. Henteu saban-saban ilmu ngabuahkeun rasa sieun, tetapi anu boga rasa sieun pasti dilatar belakangi ku ilmu. Artinya manzaro ulama pakaan nama zaroni sing saha jalma anu mengunjungi ulama berkonsultasi saur Sayyiduna Umar berkonsultasi jeung ulama pakaan nama zaroni maka kaya-kaya mengunjungi kaula sama halnya mengunjungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Konsultasina lain dina urusan agama umum tapi urusan dunia. Sebab sakali deui Sayyidina Umar Sayyidina Umar nyawarkeun bahwa wasawir fi umrikal ladzina yakhshawunallah. Wasawir berkonsultasi anjeun, diskusi anjeun jeung jalma-jalma anu boga rasa sieun ka Allah. Dina urusan naon bae. Wa qala al-wasit parantos nyaurkeun deui sebagian ulama lima radhiyallahu anhum ridwan sallallahu arhamun nasul ulama anu paling dipikasayang anu paling dipikawelas ku Allah Subhanahu wa taala di dunia ieu saha al ulama anu ngabogaan ilmu ngabuahkeun dina eta ilmu rasa sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi pentingna ilmu teh pentingna ayeuna ngaji lain pikeun nyeri ajengan salah. Budak tentang pesantren kecugan we aya jadi hiji-hiji mah satu tokoh masyarakat jadi ajengan. Mudah kita biasa. Sedangkan namun geus dikuda biasa moal aya rasa sieun ku Allah kana. Sababna urusan ayeuna biasa eta mah urusan dunya berarti digilirkeun ayeuna ilmu urusan ukhrawi kana dunya saeutik manfaatna. Jadi neangan kedudukan. Tujukeun we boga adi boga budak ayeuna ngaji boga budak ayeuna nyiar ilmu tujukeun sangkan budak bisa sieun ku pangeranana sangkan budak bisa sieun ku Allah. Urang bisa nutulkeun urang kitu kawan. Ya, keun masalah ayeuna jadi naon mah ada saha nu apal urusan hiji. Kitunya. Kata anu saterusna li khosyatihim karena ayatna sieun para ulama. Jadi ulama ayatna paling dipika cinta ku Allah ya. Naon paling eta berarti sangat mana pang dipikawelas pang dipikawelasna para ulama di dunia li khosyatihim karena sieun maranehanana sieun usaha ku Allah kulantaran hadir rasa sieun kembali ngagilirkeun urusan agama kana dunia bahaya lamun geus digilirkeun urusan agama kana dunia lamun geus bisa dipular gilir ku ulama urusan agama kana dunia maka fatwa bisa rusak ku duit fatwa teh bisa rusak ku duit lamun geus bisa dipular gilir
Jadi ilmu sekali deh wingkeun deui ilmu anu manfaat teh ilmu anu ngabuatkeun rasa sieun ku Allah Subhanahu wa taala. Wa isfaqihim mimma wa isfaqihim jeung berkasih sayang jadi ulama anu nyebarkeun ayeuna rasa sejuk we gitu pan aya cenah ulama teh anu narangkeunana teh ancaman we jeung ancaman ancaman bila mana dikupingkeun ku jalma anu tauhidna sesek lain ngabuahkeun rasa sieun ku ancamanana tapi sieun dina teu meunang rahmat Allah. Sebab kudu ditepikeun kabeh dina Al-Qur'an teh obat teh lain anu pahit tunggul, aya nu amisna. Dina Al-Qur'an teh lain neraka unggul, aya surgana. Sebab ada terkadang kalau lobaan jalma mah salingna dina jalma umum teh kumaha daek jalma awam ikhlas awam balikan deui kana ikhlas awam jalma awam teh jalma umum maksudna jalma awam jalma ikhlas awam teh daek kalakonan parentahanana Allah kulantaran aya buruh di Allah surga mu ngalakonan ayeuna larangan Allah kulantaran aya panyingsieun ti Allah neraka ngajauhan anu haram dilakonan anu diparentahkeun kulantaran di satu kangeunana masih keneh terpikir mulut ti Allah maka eta kalangan umum awam can lebat kana kalangan khusus dina tauhid. Tapi sakitu oge atas kalabatkeun tauhid. Sakitulah pilih-pilih aya pertarosan saudara. Ngeunaan ilmu anu alus sakali deui ilmu anu ngabuahkeun rasa sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Tadi di awal parantos dijelaskeun sieun ku Allah beda jeung sieun ku syariat ti Allah. Ya, parantos dikatakan. Bila pertarosan jadi pertanyaan anak cenah loba ongkoh manehanana teh ulama ongkoh manehanana teh ustad manehanana teh boga gelar doktor honoris causa di mana gelarna di Universitas Islam tetapi korupsi kalau berarti teu ngabuahkeun rasa sieun ku Allah asa teu ditempo ku jelema wani ngalakonan larangan Allah berarti dirinya eueuh rasa sieun ku Allah. Sabab lamun aya rasa sieun ku Allah mah bakal aya ihsan. Naon cenah ari ihsan teh? Ihsan teh ka annaka tarahu wa illam takun tarahu fa innahu yarah. Eta ihsan. Jadi seakan-akan urang teh dipantau ku Allah. Dipantau. Jika puasa ulah teu ngalakonan puasa sok ayeuna numpa teu bisa angkeun ka para pengunjung kudu jeung kopi nya tatangga mah teu apal tapi urang teu wani we karek dina puasa urang teu bisa ihsan teh ya dina puasa mah bisa hadir ihsan urang teh seakan-akan ditinggal di nuliannya masih kena hese ya kan tentang dari ulama kami bercakap soal penguasa ya hak saya berjalan hak saya tidak dina hiji mangsa aya kisah ya pendiri naon khalifah namina Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz anjeunna seorang di masa aya pemimpin presiden. Umar bin Abdul Aziz anu ngagaduhan jasa Umar bin Abdul Aziz dugikeun ka ayeuna jasana biasa ka resapi urang naon dibukukeun kana hadis. Umar bin Abdul Aziz pimpin umat Islam 200 tahun saparantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngandurkeun
200 tahun Rasulullah kantunkeun lahir di dinya pemimpin penguasa anu kacida pisan caket jeung para ulama. Nah, para ulama di masa kepemimpinan Khalifah Umar bin Abdul Aziz masihan masukan. Cuma salah para ulama di masa ini kaulah mah teu boga kekuasaan pikeun ngagero ayeuna para ulama ahli hadis penjuru dunia. Sedangkan saparantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat saat can abad pertama saparantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat para sahabat segera mencar segera apa aya anu dakwahna ka Afrika jauh Pak ya aya anu dakwahna ka Cina saat Nabi Wakos dakwahna ka Cina aya anu dakwahna ka daratan Rusia Asia jeung sajabana para sahabat sedangkan jauh jadi mencar. Nah, hadis-hadis di waktu harita teu dituliskeun. Di masa Rasul teu dituliskeun hadis. Para ulama masukkan ka penguasa. Bayangkeun ku anjeun saur para ulama. Lamun anjeun teu bisa ngagero para ulama pikeun ngumpulkeun hadis, nuliskeun hadis, maka tanggung jawab anjeun heula kumaha ke anak incu saterusna generasi Islam saterusna mengkaji ngaji kana Islam sebab naon teu bisa ayeuna ngaji salat lamun maca Quran unggul takbiratul ihram ngangkat dua panangan di mana eta tina Quran ya ayana dina sebagian hadis diparentahkan jadinya sanes diparentahkan masih nasihat para ulama digugu ku saya ku Khalifah Umar bin Abdul Aziz terbuku kitab-kitab hadis tara jadi aya kalana anu teu bisa dakwah teh dirangkul ulama aya contoh ya amar ma'ruf mah masih kena bisa kepada ulama. Ayo urang ngaji masih kena bisa ya. Ayo urang salat, ayo urang berjamaah masih kena bisa digelo. Tetapi lamun geus kana nahyu munkar teu dibandingkan ke penguasa mah madarat timbulna. Barasa anu judi misalkan tiba-tiba misalkan dina dibuka publik ajenganana urang judi teh ditutup madarat timbul. Sebab aya kalana dakwah anu teu bisa tulisan, tapi kudu bisa ku tindakan. Maka man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi. Sebagian para ulama ahli hadis masih makna man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi. Sing sahaja anu nemu kamungkaran falyughayyir maka rubah bi yadihi ku leungeunna. Maksud dirubah ku leungeunna teh ku kakuasaan. Jadi maka itu selesai Muhammad terus wasawir ulang kudu berkonsultasi jeung saha alladzina yakhshawna Allah jeung jalma-jalma anu sarieun ku Allah kekuasaan penguasa kudu berkonsultasi jeung jalma-jalma anu sieun ku Allah. Lamun urang sering berkonsultasi jeung jalma-jalma anu sieun ku Allah maka bakal nempa eta rasa sieun ka Allah bakal hadir dina jiwa urang oge sareng lamun urang berkonsultasi na ayeuna jeung tara salat dikhawatirkeun nempa oge eta tara salatna. Harusnya wa qaulu sallallahu alaihi wasallam parantosnya jeung sasauran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal malaikata sanyana para malaikat dina hadis disaurkeun para malaikat ngabentangkeun sayapna kumaha cenah bentuk jam-jam malaikat anu pikiran moal kepikiran dina hati malaikat ngabentangkeun sayapna dina hadis ieu ajni hataha li talabil ilmi pikeun jalma-jalma anu nyian urang ka ieu aya dina bentangan sayap malaikat dina hartos naon para malaikat ngiring ngaduakeun ka Allah sagol-sagol
geusing kanu katincak di hadis satu lebih bilangan geusing kanu katincak jalma anu nyiar ilmu maka eta geusing dijieun malaikat sujud ka Allah nepikeun ka poe kiamat pamen paten ngapura pikeun jalma anu nyiar ilmu di kebon ayeuna ka dieu sok sabaraha hiji nincak geusing bisa ka itu mah atuh geusing geus dicor cenah ayeuna mah teu bisa disebut geusing anggar geusing babatuan oge aspal pakai geusing sagala rupa sakur-sakur geusing kanu katincak maka malah bersaksi dirinya sujud demikian ka poe kiamat kapula ieu dosana jalma anu nyiar eta keutamaan sabab naon dina hadis disebutkeun innal malaikata sanyanya malaikat ngabentangkeun ajnihataha kana sayapna litolabil ilmi pikeun jalma-jalma anu nyiar muridon bima yatluqlido eta para malaikat lawan anu disuplihna ilmu. Jadi urang yang ilmu teh usahakeun hadir dina eta ilmu rasa sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Wa qawluhu sareng sasaunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya. Lamun diteruskeun hadisna eta al ulama warasatul anbiya wal anbiya lam yuwaris dinar wala dirham. Ari ulama teh pewaris para nabi. Dan melayani nabi kecuali ulama anu naraskeun risalah dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada seterusnya wa qawluna talibul ilmi jalma anu nyuprih ilmu takaffalallahu birizqihi mencukupi Allah ngajamin Allah birizqihi kana rezekina asalkeun yakin dina iman asalkeun yakin dina batin moal aya kecap rugi jeung moal aya kecap sangsara pikeun jalma anu nyiar Imam Bukhari dibakalan kuno jantan ibuna saketika nyupri ilmu sanes dina sanes acis mah sanes buntelan gandum bakal tuangan jalan tos mah dugi bakal seep eta tuangan berburu bisa bertanu nah bakal anu dicanakna mah kulantaran ngan seukur mampu biasa bakal di jalan unggul katanya sedangkan di situ kepaskeun ngaji 40 tuan. Tapi ingat sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis Rasul sing sahaja ma anu nyupri ilmu maka takaffalallahu birizqihi menjamin Allah birizqihi ku rezekina itu jalma anu nyiar ilmu dijamin jika dia ayat teu anu bangkrut anu jadi kolot kulantaran ngajununkeun budakna ngaji eta bangkrut kolot teh kulantaran dijununkeun budakna ngaji tapi loba kolot ayeuna anu bangkrut usahana kulantaran budakna gaul ulin baragajul terus resep judi mah, resep ulin mah, resep mabok mah, resep naon mah ya. Contohnya contoh di nama Imam Bukhari di Rusia, orang Rusia Imam Bukhari orang Rusia diajar hadis ke mana? Ke Mekah mah, ke Madinah mah, ke Mesir mah karena pesawat sanes maka tapi dugikan ka ayeuna saha anu menandingi keilmuan Imam Bukhari dina riwayat hadis. Katanya ngabuahkeun sangsara nyiar ilmu. Ngabuahkeun sangsara. Hadirna ilmu asalkeun dengan catatan asalkeun ngabuahkeun rasa sieun ka Allah. Takaffalallahu birizqihi innamal muradu hanya
biasana anu dimaksud bil ilmi ku ilmu fi hadil al ilmu nafi'u ilmu anu manfaat al qahiru lil hawa anu bisa maksa merangan hawa kahayang lil hawa kahayang al qami'u jeung anu menindas lin nafsi kana nafsu asalkeun ditujukeun neangan ilmu teh pikeun bisa naon merangan kahayang merangan nafsu jeung pikeun bisa menindas nafsu maka moal aya kata samsara dina ieu jadi ulah sieun rugi ditinggalkeun ngaji sakedeuk teh sabab naon eta janji Rasul teh sing sahaja mah anu nyiar ilmu takaffalallahu bi rizqihi ngajamin Allah dina urusan rezekina ngajamin moal nepikeun ka maot kalaparan lantaran nyiar ilmu maot pada geus aya tulisanna takuloban jeung deui kullu kalamin yaquzu alaihi al-kiswah dina ilmu saban-saban nasihat yang rusuh tampil dina eta nasihat omongan teh alaihil kiswah tampil pakaian lamun neangan ilmu anu mikeun ilmu eta karena urusan dunia maka nepa oge urusan dunia teu ngadengkeun batu kalaos ku abi sakola SD sakola SMP SMA kuliah beres kuliah aya we kahayang dari pagawe baheula aya masih gadang euy terus beres kuliah jadi pagawe acan asal bae jasa eksiji teh nya sabab naon anu mikeunna oke sarua kan manunya yang ketika gaji mah bieu daekeun nepa ka urang geus teu meunang ijazah baheula beres kuliah aya ijazah rek dipake daftar lah ka Depal aya ijazah rek dipake daftar lah ka perusahaan aya dunya mah tuluy ya sabab naon anu mikeunna karena duit beda deui jeung ngaji di pesantren ngaji di pesantren baheula pan ngaji bari sakola baheula teh ngaji pesantren bari sakola di sakola mah diuluk ieu ku kersana pun guru baheula diuluk kita bikam ku kersana pun guru yakin bahwa guru baheula ikhlas teu ngarepkeun gaji di santri teu ngarepkeun gaji di santri da kantos kuping ayeuna para sesepuh pondok pesantren dan ilmu kamenta yang digaji asa acan kantos sebab naon lepas dina urusan duniawiya maka nepa oge kagungan kana urusan teu aya oge urusan dunia kulantaran bageula diulung ieu lain karena urusan duniawiya maka insyaallah saketika ditepikeun oge lain karena duniawiya gitu nya maka yang ruzu alaihi kiswah tampil dirinya nah naon pakaian anu saterusna anu berapa ini? 15 menit deui. Fa innal alima maka sahnya jalma anu ngabogaan ilmu idza ahabba dunya. Sabit terakhir. Sanyanya jalma anu ngabogaan ilmu idza ahabba dunya bila mana mika cinta kana dunya, mika cinta kana urusan dunya, baik eta mah duit, baik eta mah naon, jalma anu berilmu tapi condong ilmuna diarahkeun kana urusan dunya. Maka wa amraha jeung keluargana minha jeung kumpulan-kumpulanana fauqal kifayati di atas kecukupan yafiru anil akhirati wa anil ta'atillahi ta'ala eta jalma anu berilmu tapi condong batina cinta kana urusan
ulang teh masantren ulang teh hayang jadi ajengan ame dihormat ku batur, ulang teh hayang jadi ajengan ame disolot ku batur, ame dihargaan ku batur. Eta urusan dunia teh riasa jah jeung khususia kedudukan ya pengaruh jeung keistimewaan eta urusan dunia. Neangan ilmu ditujukan pikeun anu tilu tadi kedudukan hayang gedenya hayang berpengaruh ya riasa jeung khususia eta urusan dunia. Lamun neangan ilmu ditujukan kana tilu anu tadi maka yang bilu anil akhirati lalai dina urusan akhirat. Lamun urang neangan ilmu ditujukan cinta condongna eta keunian ilmu condong kana urusan dunia dina batin. Urang teh teh boga ilmu ameh naon ameh dunia we perlu ilmu dia. Maka bakal ngabuahkeun lalai dina naon dina urusan akhirat. Wa anil taatillah jeung tina taat ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun neangan ilmu karena duit bakal moal hadir taat karena Allah. Lamun neangan ilmu karena urusan dunia maka moal hadir di dinya sumangat dina urusan akhirat. Anu saterasna min qadri dzalika wa qala Allah azza wa jalla ya'lamuna dhahiran minal hayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Eta Tuhan Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah parantos berfirman dina Al-Qur'an parantos nyarahok parantos anu ningalan yen kabeh nyata kuningan oge tina sabagian kahirupan dunia jeung manehanana anu nyiar kahirupan akhirat ngopilun lalai. Lamun geus digeulahkeun urusan dunia maka yakin akhirat bakal nyalse bakal hare-hare. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam parantos nyaurkeun Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba dunyahu Allah bi akhiratihi sing sahaja anu cinta kana urusan dunyana maka madarat urusan akhirat. Kalau terlalu condong cinta urusan dunia maka bakal madarat urusan akhirat. Aturan teh ulah dunya salah. Ulah soteh ayeuna cinta kana urusan duniawiah. Tapi urang kudu kifayah dina urusan dunia kudu cukup gitu. Cukupna maksudna kumaha? Ulah nepikeun ka usaha satekah ulah nepikeun ka madarat. Maksudna kumaha? Ngaji sih ngaji. Tapi di imah anak pemajikan geus 3 poe kumaha beas tuluy ngaji teu usaha darat. Karasnya jadi antara kasab jeung nyupri ilmu duana hukumna wajib. Tetapi idal apa sa'alaika amroni kasai ala nafaqati awi talabil ilmi bila mana samar di antara anjeun dua pilihan kasai ala nafaqati saperti usahanya nafaqah awi talabil ilmi atawa nyiar ilmu paneta dua berlainan. Dua berlainan teh kumaha maksudna bila mana ayeuna idza tamahani mutatabi'ani la yanfihima saqatat ihdahuma maka kudu dipegangkeun salah sahijina. Lamun keur nyiar ilmu eureun pan urusan kasab ya lamun keur nyiar kasab eureun ayeuna urusan ilmu maka atuh kudu kumaha pandai-pandai urang bagina sabab naon duanana hukumna wajib. Kasab moal barokah bila mana teu dibarengan ku nyiar ilmu moal ngabuahkeun rasa sieun bila mana henteu ngalakonan ayeuna hukum-hukum anu wajib dia.
ulama eta teh berilmu sieun eta ulama teh Allah. Tapi kumaha eta budakna? Nabi Nuh teh nabi. Rasa sieun ku Allah banget kacina sieun ku Allah. Tetapi Kanan dengan budakna. Contoh bae ditu gitu nya. Contoh bae ditu. Dina hartos kumaha? Bahwa rasa sieun ku Allah teu bisa diturunkeun tetapi bisa ditepakkeun. Sabab naon rasa sieun eta urusanna jeung hidayah. Hidayah teu bisa diwariskeun beda jeung sawah. Sawah bisa diwariskeun, hidayah teu bisa. Lamun hidayah tiasa dipasihkeun ku jalmi, maka anu pampayuna nabi hidayah Abu Thalib, anu ngurus Rasul dia alim, anu ngabela Rasul bila mana aya ancaman, tapi eta Abu Thalib maot tina kaayaan teu nyanak dua kalimat syahadat keukeuh teu iman kau. Terus dina hartos kumaha bebas bila mana geus silih wasiatan. Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. Parentahkeun keluarga anjeun kana salat. Jeung sabar, maksud sabar dirinya sabar dengan ini. Aya pertanyaan teh keunaan ilmu anu ngabuahkeun rasa sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Masih keneh ngeunaan dina ilmu insyaallah satu payeun nyaeta al-ilmu